Iya, kamarana ieu teh. Gedean lah. Kol itu nana sudah. Tapi dia mah cai itu dua tapi. Ah, tokol euy. Maling ya bangsa euy. Sorak tokol. Wah, bapak yang maling ieu mah. Lah. Eh, kebeneran aya naon? Kokol, oh, surat kokol aja. Sebagian aing mah. Ya kita itu cai tapi geus dia teh kenalan. Kamarana ieu kamarana. Tuh beneran. Ah. Maling, maling aya naon kokol tadi? Aya ieu bahasa jeung kerupuk kungkul. Kumaha dan sanesan sarareret itu teh. Aing mah deng, mang rupa-rupa wae. Atuh da mana biasana mah di dieu tos karumpul aya cai aya tah tadi ge tah atuh bari leueut atuh cai teh aya ieu teh izin mah piraku teh anu gaduhna atuh bilih ieu kumaha teh. Terus salah tokol teh aing maling motor naon saya buru-buru. Biasana ge di dieu tos karempal kita tadi teh piraku teh bisa kieu ieu menikah Jadi oh maling teh aya mah. Jadi aya naon? Itu mah ngomong aya bakso hungkul sareng kerupuk itu. Pasti kerupuk. Itu deh. Semulia deh. Ayo, kagok. Kagok, siapa atuh ieu? Aduh.